Kalau Allah menurunkan satu penyakit, maka itu Allah sudah siapkan obatnya. Jadi cara kerja manusia itu ketika dia kena penyakit itu dua. Pertama, Pak ya, supaya ibu bapak juga ini sedikit memahamkan dulu. Penyakit itu akan tiba, akan kena kepada manusia karena dua faktor. Pertama adalah inna khalaqa khalqa biqudratihi. Ada penyakit yang dia karena takdir Allah. Walaupun hidupnya sehat, walaupun hidupnya dia dijaga Pak, tapi lamun saur Allah kudu benang ieu ku penyakit jelema nu eta itu tidak bisa mengelak. Kenapa? Karena ini adalah biqudratihi, karena takdir Allah. Jadi nu ieu mah teu aya kaitan, mau hidup dimanapun tetap daun sababna saur Allah kena. Kadang urang ge panya tuang dijaga, bobo dijaga, bunya kasakapeung urang ge teu kaharti tapi jo jeletut. Karasa karena mastaka jolieur. Padahal kita sudah menjaga. Ada kemungkinan penyakit itu tiba, ada kemungkinan penyakit itu hadir, kemudian diturunkan oleh Allah karena emang sudah takdirnya. Nah, memahamkan yang seperti ini kalau kita tidak pandai, kalau kita tidak cerdas, kalau kita tidak belajar agama, teh capek bu. Saya sering ngomong begini, kadang orang teto sagala dijaga tapi aya we musibah. Ya. Kenapa? Karena kita harus paham ada teori yang ke satu, yaitu apa? Ada sesuatu yang kena karena apa? Karena takdir Allah. Matak ibu sumping ka dieu, tah bu aya nu dipaksakeun, aya anu emang eta mah teu dipaksakeun tengah haja sumping ka dieu Pak. Kenapa? Karena Allah biqadritillah. Kalau ini karena didorong oleh kudrah Allah. Malahan aya nu kieu atuh, tos ngarencanakeun subuh rek ngaji, geura dipek teh bade bangkat, jo langsung jedut nyeri waos. Padahal da teu naon panya pangaosan bari nyeri huntu ge nya. Tapi kan meureun manehna teh cenah daripada ngaganggu batur cenah. Moal ngaganggu bapak nu kaganggu beureunya nya. Dan kita tidak pernah berpikir ke sana. Tapi karena apa? Akhirnya apa? Dia batal. Malahan banyak orang yang begini Pak, Buya, badai yang begini. Cenah moal ngaji, cenah naon katinggalina mah sibuk, dikersakeun geus niat teu aya Pak. Begitu dina waktuna, ieu mah asa ustad anu lain cenah. Jauh kurunyung we. Nah, ini artinya ada sesuatu yang kita tidak tahu, ada skenario Allah yang emang itu mempengaruhi sekali. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu harus paham sabab engke aya rezeki anu urang dibuka teh ku sabab Allah geus rek mikeun. Ibu bapak sok salat, beres netepan kumaha doana? Allahumma lamania lima atoita wala mutia lima manata wala yanpaudul jadul munkajad. Kata Rasulullah, apabila Anda sholat lalu berdoa setelah sholat dengan doa itu, maka ada rezeki yang seharusnya tidak sampai kepada kita, tapi karena Allah ingin menyampaikan jadi tepi ka urang. Aya rezeki anu kuduna ka urang tapi Allah teu acan nakdirkeun jadi tetepi ka urang. Itu disebutna lamania lima atoita. Wala mu'tiya lima. Tinggal we murang kali teu puguh-puguh jeung meuli balon we. Padahal tadi teh niati imah teh lain rek meuli balon. Tapi nah jol budak teh jol aya tukang balon ngaliwat jol, "Mas, nah hayo mau balon." Dibeli ku urang. Tah eta Pak, wala mu'tiya lima manata. Walaupun kita tidak ada niat, tapi kalau Allah sudah memberikan sesuatu kepada kita, moal aing nu bisa nahan. Dan ternyata bapak-bapak, ibu-ibu, banyak rezeki Allah yang diberikan kepada kita yang kita tidak pernah menghitung terlebih dahulu. Sakitu. Eta nu kahiji. Nu kadua, aya penyakit nu ku Allah disimpen ku sabab salah urang. Nah, begitu. Ada sesuatu Pak, dia datang, dia hadir karena salah kita. Nu itu mah urang kadang teu salah, nu ieu mah emang urang we nu salah. Ya? Kenapa? Karena kita tidak pernah atau karena kita apa? Tidak tahu apa yang akan terjadi, karena tidak tahu karena kita melakukan kesalahan. Ngan urang Pak sok nyalahkeun anu nyababkeun, padahal cantang tuku eta model asam urat ku kacang tas nangadaharan kacang jadi asam urat.
Ibu engke lila-lila kacang panjang monokan dari salahkeun wae atuh. Kenapa? Karena bapak juga tidak ibu juga tidak tahu sebelumnya dari mana sumber itu datang. Kusabab urang teh tos beres ngaleueut eta nuang nu eta jol kitu we. Tah senang ngadahar naon gara-gara ngadahar eta jadi weh kitu. Padahal itu bukan dipengaruhi oleh itu. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ada 3 penyebab sesuatu yang akan masuk, baik itu negatif kepada kita ataupun positif, karena ada 3 hal. Pertama adalah apa? Al-fikriyah, pikiran manusia. Tiasa lebet pak. Bu, sadinten teh anu lebet karena pikiran ulang teh 100 atau 1000 atau 150.000 pikiran unga dinten eta teh. Jadi urang teh unga dinten teh mikir teh 100 atau 150.000 Pak. Dihitung teh ku urang. Henteu teh dihitung, padahal urang teh ieu teh keur ngaji wae bari ngalamun ieu teh. Bari mikir ieu. Eta teh naon sababna? Sadinten teh 150.000 nu lebet kana emutan urang teh. Tetapi dari 150.000 yang masuk kepada pikiran kita, berapa? 80% itu adalah pikiran manusia adalah negatif dulu. Tapi Pak, anu nyababkeun naon wae bisa asup ka urang sabab koncina didinya. Sabab urang nanaon sok negatif heula. Kartos. Sigana ustadna moal datang telat kieu mah. Bari manehna ge can init. Nya. Akhirnya teu datang. Coba lamun kabehanana samasjid mikir kitu, aya moal pengajian. Nya moal atuh. Kenapa? Ustad panas kieu mah cenah moal daekeun. Tungtungna kabeh cek ustad teh rek datang bae panas-panas ge. Tuh. Kadang bertentangan dengan apa yang kita sangkakan, tapi manusia dengan pikiran-pikiran yang itu seringkali mengganggu apa yang akan terjadi kepada diri kita. Ibu, Bapak, poin yang pertama, jaga pikiran kita. Kenapa? Karena hampir penyakit itu hadir karena pikiran yang salah. Pikiran yang salah. Ya. Emut keneh teu kamari. Saur saha daging domba darah tinggi. Lan saur saha darah tinggi Pak nuang daging domba. Urang jol teu puguh-puguh weh. Ningali sate domba jol moal cenah. Ningali gule domba moal. Cek domba teh atuh jeung dipalencit. Ari rek di arah rantep mah. Padahal kita belum tahu Pak bagaimana cara kerjanya. Kita yang tidak paham bagaimana cara kerjanya. Enggak ada daging kambing menyebabkan darah tinggi. Anu nyababkeun darah tinggi mah dongengna. Sabab di mana lamun ngadenge daging domba darah tinggi sakitu eta teh da dugikeun ka ayeuna da urang tos ngobrol jeung domba. Tuh encan buat ting domana teu apaleun. Pak, lamun Bapak ke Arab Saudi, Pak, kalau Bapak ke Arab Saudi, itu orang makan daging kambing, itu satu nampan besar itu oleh orang sendiri, Pak. Tidak pernah ada yang ada gangguan apapun. Kenapa? Karena mereka punya konsep dalam pikirannya apa? Daging domba itu kolesterolnya paling rendah dibandingkan daging yang lain. Tuh. Jadi pang rendahna kolesterol teh daging domba. Cuman daging kambing panas. Ini cara kerja pikiran. Cuman daging kambing panas. Karena dia panas, tubuh tidak boleh panas. Kalau tubuh kita panas, maka otomatis jadi namina hipertensi. Hipertensi itu nyeri mastaka di dia. Upami di dia migrain namina. Upami muter vertigo ngarana. Upami di tengah stres. Tuh. Jadi mastaka wae opat eta teh Bu. Kapungkur mah hiji penyakit eta teh bade dipengker, bade di pinggir, bade nguriling, bade di tengah eta teh kapungkur mah jangar. Tahnya ku jangar beres. Tapi lamun kieu kenapa Ibu? Ustadna, Dok, abdi teh nyeri mastaka di tengah benten obatna Bu. Naon margina? Nyeri mastaka di tengah eta teh stres. Ibu anu nyerina palih mana? Ieu cenah abdi teh di sisi meni asa nyeri cenah mastaka teh migrain namina. Ari Bapak nu mana eta teh lieur mastaka teh duka cenah muter ieu teh vertigo. Tapi lamun nyeri mastaka nu pengker eta teh namina hipertensi. Opat dina mastaka hungkul padahal mastakana hiji. Nya. Bapak Ibu yang paling banyak sebetulnya bukan hipertensi, bukan vertigo, bukan migrain. Yang paling banyak adalah di dieta. Matak sok aya geningannya, lamun urang capek pikiran sok nyut-nyutan di tengah. Teh stres.
Bu, ari stres naon Bu? Ari stres naon? Lan? Kalau jual nerangkeun stres bari urang na teu apal. Pokona mah stres teh kitu we cenah lah. Nya kumaha kitu teh? Nya eta lah cenah kitu. Stres itu yang paling ringan adalah apa? Bingung. Lamun jalmi bingung eta teh stres Pak paling ringanna. Jo langsung kieu atuh. Perage perawat nyarios kitu unggul. Oh, ibu sehat ya. Ibu sangat seger sekali hari ini. Ti imah teh tos nguluwut atuh. Sumping kadinya nyage nyarios perawat kitu unggul. Begitu udah jag-jag balik deui we Pak. Uih deui eta nu gering. Teu jadi diubarna. Uih deui, lalu ditanya katanya, apakah tidak rugi setiap pasien yang datang kemudian Anda puji lalu kemudian dia pulang lagi? Jawabannya apa Pak? Perawat-perawat di sana dan dokter menjawab begini, saya lebih bahagia ketika orang yang sakit pulang sudah sehat dan itu kebahagiaan dari saya dan saya tidak mempertanyakan dari mana rezeki yang akan datang kepada saya. Itulah cara teorinya. Kartos. Sim kuring pun adi tedamang panas piwarang dicanak ke rumah sakit pangmawakeun cenah cu itu cenah tuh tinggal di cenah gering panas cenah dicanak kana motor ti bumi teh jag-jag atuh ti bumi jag-jag Pak naik motor dibonceng geura bari papanasan jam 10 ka dituna ge begitu payunan IGD jauh di kieu. Alah sia Bapak, ieu teh panyawat rai teh cenah abot. Nah kerek dicanak ka dieu, kerek dicanak ayeuna ka dieu cenah. Ieu mah kedah dirawat cenah, kedah kana roda. Da eta tunjag-jag Pak. Jol diuk dina roda. Jol ngelotai we kitu Pak. Jol kieu we pangeluk. Emang kunaon cenah? Cenah cek do itu cek itu cenah berat penyakitna kudu dirawat. Telepon saya Bapak, "Pak cenah itu kudu dirawat." Naon ti dieu ge jag-jag jol tidak dirawat cenah. Hanya ucapan seseorang yang dia ngomong begitu Pak. Tah hate mah mau bisa dibohongan. Kartosnya. Kenapa? Mayakhruju fil qalbi tandumu fil wajhi. Kalau Anda ingin tahu bagaimana suasana hati atau suasana hati seseorang, lihatlah wajahnya. Beungeut jami mau bisa dibohongan. Keur ngeunah jeung keur henteu mau bisa bohong sakitu we Pak. Bojoh hoyong uninga rudet jeung henteu tinggal pameunteuna sakitu we. Moal bisa dibohongan. Ibu hoyong uninga caroge nuju aya masalah jeung teu tinggal pameunteuna. Da eta mah tos ungkapan kitu. Mayakhruju fil qalbi tandumu fil waji. Buktina tadi jalma jag-jag disebutkeun penyakit ripuh jadi ngelengerak. Ya, jadi langsung joklat teh kieu. Le asupkeun geura Bu, di kana kursi rodakeun. Nah, ieu teh panta tadi ge jag-jag. Hebatnya perasaan manusia itu bisa memperkuat dan bisa memperlemah tubuh orang. Kartos? Kira Bu. Kartos teu kanas panjang-panjang. Hayo uih ti dieu jolaleneng. Ari di bete ustad teh nerangkeun naon cenah? Kade ya. Pak, ieu teh hanas panjang-panjang. Perasaan seseorang itu mempengaruhi sistem tubuh. Maka berkatalah yang baik terhadap apapun karena itu akan mempengaruhi tubuh dia. Leres. Oh ibu nih gelis. Aduh ibu nih seger. Nu tadina ngagulawing jadi glowing. Ibu teh nuju seger Pak. Ibu teh nuju seger Pak. Jauh dikir ari mama cenah namanya asa cakuem gitu. Nu tadina glowing jadi ngagulawing. Hanya dengan ucapan itu saja perasaan orang tidak bisa dibohongi. Makanya kata Rasulullah, kul khairon aw liyasmut. Minta atau ngomonglah yang positif, kalau tidak kamu diam. Dua Pak yang mempengaruhi. Apa? Kata-kata. Tahu enggak Bu? Iya nya bismillahirrahmanirrahim. Leueuh. Cing percaya ieu obat. Laras. Tapi urang candi inum wae geus kieu. Ah ieu mah cenah ieu. Cai teh sigana cenah bakal nyeri beuteung. Nya encan inum we geus nyeri beuteung atuh. Apa? Awas ibu bapak
Walaupun teori ini ada yang membantah sebagian para ahli, tapi saya yakin dengan kata-kata Rasulullah bahwa apa yang kalian ucapkan, kata Rasulullah, walayas atau walasatma lito amin, tekenging urang ngahina tuangan jeung leuteun, tekenging. Kenapa? Karena apa yang Anda katakan kepada ini akan berefek ke dalam tubuh kita. Itu perasaan, Pak. Tadi saur Ustad gini sadapep, tepuguh-puguh. Rujak jauh nyeri beteng, da urangna tong lada teuing bisi nyeri beteng. Sabab urang nu nyarita kitu. Perasaan ngikuti, jadilah efek ka dieu dikersakeun si beteng teh jauh mulilit we Pak. Padahal tadi teu nanaon. Ibu tinggal Pak dina media aya jami nuang sambal eta cabena luar biasa, dugikeun ka barolotot. Tapi dikedukan kieu da jami teu nanaon karena dia sudah punya pikiran dan perasaan saya kuat makan itu. Itu yang dibangun. Paham? Doa. Ibu kamu rangkali doa. Jajan wae, teureun jajana. Nya, doa urang eta teh. Caroge ku urang, Bapak senang geus lah tong nontong tatani wae eta, geuningan ku beurit wae, ku beurit. Ya, kenapa? Saya baca dari kiai. Kiai mengatakan, kalau Anda bertani, ngobrol yang positif dengan apa? Dengan tanaman yang kau tanam. Kalau Anda ngobong yang negatif dengan tanaman yang kau tanam, maka dia akan sama dengan apa yang kami ucapkan. Sigana mah senaya tahun ayeuna mah senapa pelakan teh sigana mah moal aralus, Ibu. Ini tanaman belum muncul, dia sudah tidak mau berkembang. Kenapa? Karena bapak dan ibu ngobrol yang seperti itu. Inilah perasaan. Tong boro-boro kajalmi, kasato, kadua kanon, katumbuhan ge bakal epekan gitu Pak. Kartos, kayak ngaharulang kieu ya. Sok ibu tinggal, murang kali ku urang. Budak keruhujanan, budak da teu nanaon sehat. Kurang teh ade tong hujanan cenah rieuh tuh tungtungna eta tungtung kalimatna rieuh budak teh sehat malahan dina Quran lamun budak kalau tubuh kena air hujan itu dia bagus imunitas tubuhnya 15 menit awal hujan itu akan memperkuat natriumnya jadi kuat ngan ku urang dikitukeun teu meunang hujanan cenah rieuh tungtungna balik ka imah budak teh jol hareeng we ti mana hareengna lain ku cai hujan ibu nyarios bapak nyarios nu eta nya matak aya video viral ayeuna bapak-bapak 53 tahun hujanan dina teras tah eta teh loba dicare keur budak hoyong tinggal saroge sok itu ayeuna gogolosoran ibu tinggal 53 tahun golosor nuju hujanan Pak di kolor siapa majikanna teh molong we alah sia kurang bahagia gitu karena apa yang kita bangun budak ceurik tong dicariosan cenah meni baung bang budak teu kengeng. Perasaan itu mempengaruhi terhadap sistem tubuh kita. Ya, itu Bu ya, Pak. Nah, kenapa? Karena ini saya sengaja memaparkan ini supaya apa? Supaya kuat. Supaya kuat. Kan ada penyakit malah mau ditakdirkan ku Allah kena. Tapi ada yang dibangun oleh kita. Apa diantaranya? Itu. Ya, matak cing hade ka jalmi teh nya. Keun bae itu goreng ka urang ge. Naon da balik deui ka urang. Uwi deui ka urang. Saya sendiri merasakan ada orang yang kekeh eta Pak hayang tanah peragi 30 cm nepikeun kaki ieu mah cenah ku wayana kodol ku abdi ieu mah wah lain anu usad ucu lain cenah nu abdi ieu mah maksa bari sertifikatna aya saur sim kuring teh ya Allah manggawe canak naon da moal kabawa maot canak ku anjeunna teu dama ngagoler Bu tos sababaraha bulan mikiran tanah ku Allah digentosan anu langkung ageung. Napa sababna? Saya yakin dengan sunatullah apa yang Anda lakukan pada orang lain akan kembali kepada kehidupan kita. Itu Pak. Itu al-bat ataupun al-qalbiyah wal fikriyah. Kartos? Ya. Punten. Aya di jero masjid pas ya? Teu aya beda salat ge punya tara pasea di jero masjid tara sugan anu kikieuan pasea jeung anu kieu ja teu aya Pak nu kikieuan sugan kacaritakeun di tewak
Ya keur kikian atahiyat teh wak nu belah katuhu. Kusabab hayang utak-utakan pindah ka kenca atahiyatna. Ti dieu teh Bu kusabab nu belah kenca ge sarua di teungeunah kikian we ditewak nu belah kenca. Ada tidak? Tidak ada. Kenapa? Di dalam masjid walaupun berbeda ibadah, walaupun berbeda cara Pak, kenapa tidak banyak yang bertengkar? Tidak ada yang bertengkar. Karena setiap orang masuk masjid doanya apa? Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Ya Allah, bukalah bagi kami rahmatmu. Artinya tidak mungkin orang dapat rahmat kalau dia itu berkelahi. Paham? Tapi kenapa orang masuk pasar bisa berkelahi Pak? Orang masuk ke ataupun tempat-tempat yang bukan ada rahmat Allah bisa berkelahi. Kenapa? Karena setiap orang masuk ke sana tidak ada ucapan-ucapan yang positif. Inilah yang diajarkan kepada kita. Sakali deui bapak-bapak ibu-ibu, cing sae emutan, cing bersih hate. Anu terakhir yang menyebabkan proses adanya kelemahan sistem kita dalam menghadapi kehidupan, yang ketiga adalah al-batniyah. Apa? Tingkat kepercayaan terhadap Allah. Ieu teh nuju malu nur ieu teh. Malah aya jami panu teu percaya ka Allah ayeuna teh. Ah geus naon teu kudu salat naon eueuh Allahna ge lebar-lebar cenah salat pek teh di ditu teh eueuh surga jeung nerakana. Aya jami nu kitu ayeuna Pak. Bu bisi teh percanten seueur ayeuna jami nu kitu. Urang mah kieu we keun bae takdirkeun engke aya jeung teu aya. Minimal lamun geus salat, lamun geus ibadah, kumaha lamun aya banyak. Artinya kita sudah siap. Jangan mengambil yang tidak baiknya. Tapi jami Pak lamun ruhiyahnya tidak kuat, itu orang sampai seperti itu. Makanya orang kaya bukan karena itu dukunnya hebat. Orang kaya bukan karena paranormalnya hebat, tapi orang kaya karena dia dekat dengan Allahnya lebih hebat dibandingkan dengan yang lainnya. Kuncinya adalah apa? Spiritual. Cing sae ibu, bapak bangun itu yang lebih bagus. Kenapa? Karena ini kunci bagi kita. Untuk itu, bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir pada kesempatan kali ini, kunci bagi kita ieuna cing sehat, hatena cing bersih, caket jeung Allahna cing langkung tumaninah. Matak salat teh tong rusuh. Ya. Pak, itu aya tamu keula dagoan rek salat heula da moal lila geus dibejaan tamuna ge. Dibejaan ti ayeuna keneh tamuna rek salat heula da moal lila. Jadi ceuk tamu teh moal lila salatna ge. Nya. Mah itu atuh cenah netepan heula, keula Pak kagok cenah ieu. Tinggal punya begitu dia menyebutkan kagok ku Allah dikersakeun sibuk eta jami ayat deui we pagawean nu anyar deui aya deui pagawean nu anyar deui naon margina tina kalimat nu tadi ke heula Pak kagok. Akhirnya semua berkumpul dalam satu sistem. Inilah yang kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa tubuh itu tergantung yang satu. Ida soluhat sairu jasadihi. Wa ida pasada sairu jasadihi. Kalau yang itu bersih dan sehat, maka sehat semuanya. Kalau yang itu dia sakit, maka sakit semuanya. Saya tanya, bapak-bapak, ibu-ibu, hoyong gaduh panyawat tapi sehat, hoyong teu gaduh panyawat tapi teu dama. Sok, sekali deui. Mau punya penyakit tapi sehat, atau mau tidak punya penyakit tapi dia sakit? Kan? Nah ngarulang teu kahartos. Sakali deui atuh sok. Lamun teu kajawab wae bubar. Hoyong gaduh panyawat tapi sehat, hoyong teu gaduh panyawat tapi teu damang. Hoyong nu mana? Duanana alim. Apa harusna ge hoyong lain alim? Lamun alim atuh kieu ibu alim kitu ya pan hoyong nu mana? Sok atuh ngarah eta mah bisi berat teuing.
hoyong loba duit teu loba pangabutuh, teu boga pangabutuh, hoyong teu boga duit tapi loba pangabutuh. Lan Pak, hoyong teu gaduh artos loba tapi teu boga pangabutuh. Alim atawa teu boga duit tapi loba pangabutuh. Atuh nu mana atuh alim dua nana atuh. Kan dia tapi orang milih, Ibu. Tapi kalau boleh Ibu memilih, Bapak memilih, mending keneh teu boga duit loba pangabutuh. Minimal bisa ngalamun. Kan ngalamun teh enak lah wora. So geura Ibu ngalamun, aduh ngalamun boga duit, ngeunah ngalamun teh eta teh. Coba lamun Bapak Ibu loba duit tapi teu butuh ieu sangsara hirup nu kitu. Cek Nabi di antara ciri kiamat jelema bala leunghar tapi teu aya nu butuh. Sakitu. Nya. Tapi lamun urang ieu teu boga duit, Bu. Tapi ternyata apa? Loba pangabutuh, ngalamun ngeunah kana otak. Ya Allah, ieu ngeunah kieu ngalamun. Sok lamun rek ngalamun cing badag sakalian da eueuh. Buat Ibu ngalamun, lamun gaduh 2 miliar kan bacing badak. Ieu mah ngalamun 50.000 atuh da saeutik atuh 50.000 mah panari 2 miliar mah tinggal ditaros teh. Mah atos ngalamunna teh acan Pak ieu sabaraha deui 400 juta deui. Kan ngeunah. Ya. Orang yang punya penyakit, Pak, belum tentu dia sakit. Ada orang yang dia punya penyakit tapi dia sehat, Pak. Kenapa, Bu? Karena dia hidupnya pikirannya sehat, batinnya sehat, hatinya sehat. Ini yang disebut dengan jiwa yang sehat. Penyakitna mah loba, tapi sodakoh jalan. Penyakitna loba, tahajud unggal wengi. Penyakitna loba, kabatur bager. Penyakitna loba, tapi jalmi teh meuni resep penak jeung anjeunna teh. Berarti ieu jalmi loba penyakit tapi ieu jalma sehat. Aya jalmi teu gaduh penyakit tapi loba jalmi anu nyeri hate ku manehna. Banyak orang yang sakit hati dengan dirinya, ucapannya nyararentug teu ngarareuna, tara ibadah, dia tidak pernah ada sosial, tidak pernah menuntut ilmu agama Allah. Ieu berarti jalmi teu boga penyakit tapi dia sakit. Kesimpulannya, buat apa kita tidak punya penyakit kalau seandainya hidup kita sakit? Lebih baik Allah berikan kepada kita penyakit mengkifarati dosa kita, tapi kita ternyata sehat untuk bertemu dengan Allah. Maka Bapak Ibu, kesempatan ini harus dimanfaatkan dengan lebih baik bagi kita. Ya, makanya ini sebagian sudah saya tulis di buku-buku saya. Nanti ada buku-buku saya, boleh baca Ibu tentang batin yang damai, tentang magnet jiwa, dan tentang berdoa sepenuh jiwa. Ibu bapak baca saja. Itu di sana sudah diberikan pola-pola hidup agar kita lebih sehat walaupun punya penyakit. Wios Ibu nyeri tuur wae mah neme tuur. Eta ge hiji. Panu hiji deui mah teu naonnya. Usah dua nana senabdi neme ge dua. Cobi nu sanes mah aya nu teu gaduh otak, aya nu teu gaduh jantung, aya nu jantungna digentos, aya nu liperna tos pahili jeung batur, aya nu socana tos tinu socanu sanes. Urang mah alhamdulillah neme tuur wae ge meuni asana teh aral. Makanya Nabi mengajarkan kepada kita, seringlah berdialog dengan tubuh kita agar kita ada penyakit pun sehat. Kartos banyak. Tah sakit we ti ustad mah. Tong panjang teuing. Wayah ku ieu atuh ngaos pabeulit ieu teh. Jeung doana ge kuduna robi jidni ilman bismikallahumma ya wamut. Jadi weh pabeulit ustad teh poek leungit weh. Jam 11 teh ieu teh bulala wora. Kuncinya itu. Ada pertanyaan?